Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samurasun. Penakti dulur ya di channel Gagalaksak Petualang. Ayeuna urang ngonten lut deui wae. Lut deui wae yo. Ngurek deui dulur, ayeuna urang ngurek deui di spot naon itu teh? Kubangan. Tadinya karendam nang kageum ka dieu nya. Ayeuna ngeusaan. Ayo. Orot. Pantau deui terus. Modang musugan, modang modang. Tak lanjut. Oh, eta. Nu utuk utekan naon? Ayeuna utuk utekan di dieu. Meunang rada rea. Aya tuh opana. Mana liang teh? Ieu lain. Yuk, kurangan awi ditincak di ditu. Oke. Ayo dulur, lanjut. Mana? Ayo Mang, yo Mang. Iya Mang, iya Mang. Onta. On. Oke, sobat. Ah, iya iya liang ieu. Coba cuy. Uy, mantap euy. Ah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ya. Lanjut lah, lanjut. Yang Andi. Nah. Jadi kita ada yang request ya, sobat. Cina apa? Itu teh. Ngomongnya itu menggunakan bahasa daerah kita ya. Tama orang Sunda, matakan cina ngomongna kudu Sunda. Oke, siap. Saya apa master namanya itu? Saya laksanakan ya. Hai nama berbicara bahasa Sunda, bahasa daerah kita ya. Kita harus bangga ya, master. Budaya kita sebagai orang Sunda ya mah, cina gitu kan. Nyuk urang mah ulah jauh ti awi. Kumata. Awi mah ka ala ka puhu-puhuna, ka dauna ka ala. Tangkalna ka guna. Iwungna kagunakeun. Itu aya lok lebna mah euy. Oke sobat, master kita strike ya. Ini sempat yang dulu dapat naon? Permenang Orai Kadut. Kade Orai Kadut deui. Kut ngerepot kieu tapi. Ih, ieu mah asli belut ah. Pikeun kabeh kieu kan urna teh. Belut asli ieu mah. Mantap poe. Tentu di urunan. Kumaha ya? Hantem ah. Balas, balas. Eksekusi wae, eksekusi wae. Kan geus diheureukeun. Oh iya, geus beres. Sumenya kene. Master M strike, master oh bener yakin master. Para master kita strike, master urang sareria anu ieu mending ka di ka lempengkeun kana tong sitah nyungkar kana taneuh, sitah mopay kana liangna. Ieu mah teu deureun kan pisan eka. Urang mah teh. Maksudna master bakal teuas. Moal imah da balian. Heh, naon eta nu eta? Cepat. Oh, noh, ada ikannya. Heh, bahasa naon ieu? Lewas. Oi. Naon lupa nak? Hah? Cacing. Cacing. Laluan tu. Tong dipaksakeun teuing. Oi. Oi. Kuat nyungkur oi. Ngalawan oi. Laluan. Tong dipaksakeun teuing. Entu tah. Kita nak kuat nyut-nyutan kitu cai na. Heeh. Juga nama. Wow. Mantap. Tahan master. Kaberatan ku suku ti belah dieu. Oh. Alah alah nang gede tanah kana mah oi. Oi. Kada atong dipaksakeun teuing. Tong dipaksakeun teuing. Gede tanagana euy. Heuh tong dipaksakeun teuing mending kene cek urang mending kene gali. Ah, kan gali mah euy. Ah. Daripada pegat. Ah, euy gali mah tuh. Tuh, master. Jangan tarik-tarik, master. Entong tarik-tarik ka launan. Launan. Oh, euy. Oh. Hayu atuh. Gede euy. Entong dipaksakeun teuing. Moal eta mah kuat urang mah ge. Sadut. Kade kadut ya. Cerana ku ieu spot kadut ya. Pasti sobat Gagalaksak bakal apa lamun ieu pernah nonton video sebelumnya. Woi. Woi, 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 woi. Wah. Jiga nama badag ya. Belut imah yakin. Itu na nutup da bakal pageuh eta teh. Ini orek kadut paling kieu rasana. Rupana eueuh euy di kadut. Belut imah ah tong dipaksakeun kira-kira pageuh mah. Meninggali. Kana mah ngelod-ngelod wae tarik. Ninggali. Kana nah tara leuseulnya. Gak liat tuh sobre dehnya. Kela. Ini seling itu. Kira-kira tebenang lah. Kira-kira tebenang mah gali. Tuh kali yang lagi badak kok. Tuh kena itu. Tuh lah. Tuh nanti di itu. Oh, penyengkennya tuh. Tak tong. Tong di penyeng. Mana? Kukugan.
Ke hola tuh. Kuguguan. Ada air kan buat tuh kenapa plastik dah emang langit? Mah lain ah. Hehehe. Mantap. Bijirkan bisa lepas. Alhamdulillah. Alhamdulillah tuh nya ngegel ongkok kena plastik. Murak mania. Mantap. Murak sobat. Dapat plastik. Ah, apa sih ngelaan oi? Pas ngelaan. Tuh udah ngegel kena plastik ieu mah. Ini ah, badak jupuk tadi ning oi. Badag. Ya. Mantap, mantap. Lanjutkan, babon, babon Mas Bro, babon. Lanjut. Sobat. Master M strike di euy. Pantau di. Yang betul. Pantau. Wih, mantap Master. Tarikannya. Kak Jero we asup ditarik-tarik ku belut. Anjing. Mudah-mudahan ieu mah beunang ieu mah lah. Dikan mana? Sok. Sok urang tarik ka launan lah. Aduh. Wah, ieu mah liang Sultan bismillahirrahmanirrahim. Jangan tarik-tarik. Ah, maju perut. Gagal. Berut purba. Tapi itu bohong aina mah meunangna euy, kamari mah urek kadut jadinya. Sobat. Tuh, Iran. Sekarang saya yang strike ya. Coba, cuy, pantau tagra. Dia masih kena narik. Wah, liangna mantep euy. Ketempo euy. Kita tempo, turun gerati handap. Jero. Jero. Oh, jero tadi ge. Tah. Itu narik deui euy. Jangan di kamera mah. Oh, penarikan di. Oke. Dah. Ku diheureuykeun. Curang. Curang euy. Ngan badag. Curang. Nah, coba deui. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti ku ieu. Ih, ya. Mantap. Terus. Ih. Anjir. Beak yang uruk na ponok. Pecan diteleg. Talikeun jeung eta. Wah, mun kumaha? Eh, sok tungtung jeung tungtung. Tungtungna? Heeh. Cen lepas ing kena. Ah. Sing pageuh. Meureun teh kumaha? Dikeureut. Tapi kan disambung. Pikir kan disambung sob. Sobat disambungkeun. Tep. Jadi disambung pageuh teu narik. Ya kana wae. Tuh teman yang dicuy. Tapi pageuh, kira sungai ieu teh. Nanya turun. Hei, kisah dek ya belutnya. Mantap. Boroma ditumu. Urak ngepikun kedua itu. Aduh belutnya sudah ada kia. Kenaon penting mah tarik kana. Mantap. Yuk, lanjut. Trek tuh. Trek tuh Masar. Si Mamang setrek eh. Pantau sobat. Naik ditarik. Tarik dong start tadi. Oh. Awas. Tong ngepikun kak. Mocel. Ditarikun. Kada pegat eta urak usup kana urang geus ada kitu. Oh. Urak tadi nyeuneun oge. Heeh. Su tina suhunan saung para tepikeun kana penranyang. Oh. Berapa meter saung coba master ngaluhur saung. Ngaluhur saungna geuda master mah jangkung. Anjir nyungkur kitu. Nyungkur kitu cuy. Alah. Alah, wah mantap. Tanah gono, wah gede. Sarua belut mah tuh. Aduh, mantap. Ayo lanjut. Ya saya karek sabaris yo, encan ke kaituna. Sukun. Padahal gamang. Tarik langsung. Tarik mah eueuh. Tarik langsung. Tarik. Lawan. Asa master. Ada pegat ah. Anjir, ini kadinya kena kompos eta mah. Belutnya katincak kompos. Oh, bro aku. Nyaho aku itu nyacam. Wah, beda deui. Katincak kompos belutna mata pageuh ge. Arahna kade ka beh ku. Ku kulon komposna.
Udah tanaman apa nih, woi? Ada kompos ya diangkatnya. Woi, woi. Tapi bener. Aduh, babon lah sakit. Menang we nu gede. Abang bongsor, abang bongsor sobat. Menang we nu gedenya. Hah? Menang we nu gedenya. Keur hejo daun lebet buah euy, master ayeuna mah euy. Gua lalakon ya, gua lalakon ya, keur jadi pemeran utama master euy. Kumaha master M ya, jempling euy. Satu kali sekali. Ari ke mana atana? Atana ari ke mana? Pajana ji. Anu nu tadi teh. Yuk, anggeun tadi. Letik yang jangan belut nak. Oh, macet truk di. Tarik lah. Tak merintil. Lolos merintil gitu mah. Mual. Ayo ya, ayo. Sok. Ayo tunggu berean. Mau di berean, lima letik belutnya gitu. Aduh, sobat kesedekio belutnya tuh omongan ya. Ya lumayan gua mau jona pelom. Tong dipaehan urang pelakeun. Aya rencana nek dipelakeun ayeuna mah belutna ya. Budidaya lah. Dibudidayakeun sobat. Hayu ah lanjut deui. Di mana kojana, Ce? Nya orang. Aduh, yang belut kok sabar kokoh di sorang. Wing, aduh. Dibuka kuntuk kok mah gorawa barang belut. Urang tarik we lah. Mantap. Mantap. Master M euy. Ini bukan settingan ya, ini bukan settingan, ini tadi asli. Tadi saya strike di sini ya. Strike dapat tadi belutnya. Belutnya ge benang ayeuna si Mamang strike deui ieu kedua kalina. Liang anu sarua eta-eta kene. Padahal candina. Canli hanya bio master kehalangan ku sabar hiji. Satu lubang genep 10 belut teh ya. Oh, di sini di dieu mah cenah aya bahasa. Salubang genep 10 belut. Astagfirullahalazim, mudah-mudahan benar ah. Salubang genep 10 belut. Salome urenan satu lubang lame-lame. Oh. Beda arah. Bongkeun. Ieu dicolok dia teh. Oh, lompat ka dieu. Udah liang master, maksudna teh master saliangan beda arah. Jadi nyagak gitu, ta yang anu nyagak nu hese mah. Oh, jadi nyagak tuh. Ieu nu gede embungna. Ieu nu gede embungna. Gede ieu mah nyaan ieu nu gede na euy. Nya. Nyaan ieu nu gede na. Keun ketang ditangkeun, lepaskeun. Tuh. Tuh ieu nu gede na. Mantap. Hayo lanjut. Ada cacing bawa kali saya. Strike sebat tuh. Si menying. Si nariknya. Tuh, strike di. Eh, mantap. Kegigir. Aya penarikan nama oi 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 ii lupas wadahan tuh lupas mana wadahna wah ting disaha wadah di mana wadah master. Oke sobat, untuk kurang kali ini cukupkan sekian ya. Berhubung waktunya sekarang sudah sore, sudah 5:30 ya. Meskipun cuaca masih bagus, tapi kita sudah sore harus segera pulang ya. Nah, terima kasih sudah nonton videonya. Hatur nuhun pisan. Kasadayana, tos nonton videona di channel Gagal Aksak. Bertualang. Tong hilap, subscribe na di antos dah. Klik subscribe na hatur nuhun anu tos subscribe anu acana diantos anu teh acana diantos anu tos subscribe semoga banyak rezeki na nya loba rezeki loba rezeki na seueur rezeki na panjang yuswa na hatur nuhun pisan ka sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Waalaikumsalam. Master M masih strike tuh belut teh mah bener.